Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Syukur ka Gusti Allah kumucapkeun alhamdulillahi rabbil. Syukur kana naon malka itung sagala rupa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Murek coba ngitung ni'mati Allah moal ka itung. Terutama ni'mat dibere rukun agama nu balener, mudah-mudahan kabeh mapimilih. Ni'mat iman, ni'mat Islam, ni'mat ihsan. Naon cenah? Iman, Islam, ihsan. Sebab eta teh rukun agama. Rukun mamun eueuh hiji teu jadi beragamana. Iman diurus ku ilmu tauhid, Islam diurus ku ilmu fikih, ihsan diurus ku ilmu tasawuf. Makana urang dialajar urang Cikaum Barat, urang Subang menerkeun eta rukun anu tilu supaya urang kabeh jadi jalma anu bener beragama. Dinten ieu acarana dina raraga naon? Dina raraga peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Urang jadikeun heula ieu tempat majlis doa hiji, mugia Covid singgra sirna ti alam dunia. Khusus urang Cikaum Barat sing sarehat sadaya. Al-Fatihah. Kedua urang doakeun mugia para stakeholder, pemangku jabatan, ti presiden tepi ka RT nu milu ngurus ieu Covid Corona kabeh dicurahkeun pikiran jeung tanagana keur serius menangani ieu virus. Jangan bermain-main tong dibawa kana urusan politik eng ngurus panyakit teh. Doakeun ku kabeh sing araradil pamarentahna. Mutsan adil, sing adil, lamun didoakeun teu adil we sing areureun nu dikersakeun kumaha carana ku Allah. Al-Fatihah. Nu katilu naon we nu dipimaksad ku nu hadir leungit dinten ieu. Maksad saya mugia ku Allah dikabul. Nu kagungan panyawat sing dara ramang. Anu kagungan hutang sing kabalayan. Dua kali lipat saya tertarik na nyebut amin. Anu can kagungan putra sing engal kagungan putra kalawan soleh. The jomlowers, para jomlo-jomlo, nu can boga pamajikan, can boga salaki, mugia sing gancang boga jodoh nu soleh atawa solehat. Doakeun sim kuringnya mudah-mudahan sing sehat wal afiat. Al-Fatihah.
lebar rejal mangariung kita mentengah doa teh palurah sabab urang teh apal ijabah doa Allah dibikin kasahat wae ieu matak mempengariung urang ngadoa babarengan bisa jadi nu keur dijabahna ceici jadi urang milu ka ceici dijabah doana bisa jadi peting ieu detik ieu doa dijabah teh doana ceana maka abe nu hadir ieu termasuk kuring milu ka ceana dijabah doana atau bisa jadi palurah doana keur dijabah detik ieu maka begitu babarengan maca Fatihah ngadoa ka Allah maka urang milu kana waktu ijabahna doa palurah makana urang cikaum barat lamun aya doa babarengan ulah sok ditaringalkeun geunya kudu ngahariji kudu babarengan ngadoana mugia silih nguatkeun doa urang ka Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak ari nabi diutus teh keur nyampurnakeun akhlak lain karena naon keur nyampurnakeun akhlak jadi lamun hayang nyaho saha umat nabi nu pangalusna tingali we akhlakna lamun akhlak urang ci kaum barat nu pangalusna teh palurah berarti nu pang umat nabi teh lurah lamun nu pangalusna teh kang omon akhlakna teh berarti umat nabi nu kacida dijamin bahwa eta dipikat cinta ku nabi teh nyaeta kang omot jadi teningali jabatan mana we jelema nu pangalusna akhlakna ta eta berarti ciri jalma cinta ka nabi jeung nuturkeun nabi dan Al-Qur'an ge qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah bejakeun ku anjeun Muhammad lamun bener amarane cinta ka Allah maka tuturkan kami saha Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi Nabi diasongan cai madu diasongan cai susu diasongan cai berbagai cai diasongkeun nu deui ku Nabi dipilih naon naon etar Isra Mi'raj pan diasongan cai Nabi teh. Nabi ngasong diasongkeun cai di kita milih cai naon nu dipilih ku Nabi. Uing ge nurutan Nabi. Jadi ieu ya, cai tuh susu we. Da susu mah boro-boro diinum dicepengge haneut. Emang si panas sih, lain ada teh panas otak teh kana teu balek we susu, susu ieu. Lain susu maneh naon? Bismillahirrahmanirrahim tuh nginum heula. Sarekot-sarekot mabih mangaleueutna ge tara ngalak-lak. Dua regot. Tilu regot. Hayang kene meunangan sarekot-sarekot. Alhamdulillah. Eta mah bari sekalian we kita tadi can nginum-nginum gitu jadi kan. Nah. Jadi lamun kitu lamun bae urang ci kaum hayang diasupkeun umat Nabi kumaha carana? Berakhlak we. Geus kitulah. Gancangan da ngajina. Teu meunang dilalila da keur kieu mah. Matak palurah tadi singkat sambutanana padat berisi sumpel kenyal sambutanana pajunda ketua panitia ngomongkeun duit tadi ya duit nu dipake acara ayeuna teh duit Isra Mi'raj ngan kusab diunur da keur covid kacida pisan nerkabna pandemina ayeuna jadina masih tetap menjaga protokol kesehatan uing oge sarua make masker make hand sanitizer matak hampura mun sasalamana bieu teu diantelkeun lain sombong urang taat ka aturan agama jeung nagara. Nagara ge kudu ditaati aturanana. Nu bener mah nyaaheun ka rakyatna. Kitunya jeung alus ibu-ibu di masker teh. Supaya tara ngomongkeun batur. Pan maneh mah lamun mun teu make masker mah pada teh mah ngarumpi, pada teh arisan oge. Arisanna mah sakeudeung anu ukur saha nu meunang, ger ngocoblak ngomongkeun batur ramakan. 12 kilo mun di Mataram mah ibu-ibu belah ditu tuh belah ditu nu ayeuna keur di darieu
Mantan manfaat kena hikmah nama ke masker teh. Di masker tabiwir tong loba teh ngomongkeun batur. Awewe di masker sokotah hikmana eta beungeutna nu geulis tong gumeulis. Ayo make lipen saketip. Lipstik. Diwedak. Hareupeun sangke bau hangru. Dat dit dut goreng adat pedit ranudut samutut gede hitut. Lamun rek ka Purwodadi mane dandindun alus dangdanan. Mun sagala diwedak. Wedakna ge 5 mili. Hareupeun sangke bau hangru. Baham ngomong pahini jeung cubluk da teu gosok gigi 5 poe. Da kitu. Pertanyaanana kurang gancangan. Abdi mah tos berakhlak dapat jujur alhamdulillah. Abdi mah sok tanyakeun ka urang Cikaum Barat. Aya kitu jalma anu teu ngeunaeun ku abdi, abdi mah da sopan ka jelema ge. Kasaluhureun abdi mah rengkuh kasahanapeun sopan ka sasama tarapasea. Berakhlak Nabi mah pajujun eta karek akhlak ka jelema. Yuk urang sampurnakeun poe ieu, urang diajar urang jadi umat Nabi nu berakhlak secara holistik. Ngarti teu maeci holistik? Heuh. Ulah loba gayanya urang make bahasa ngarti urang subang teh. Jadi anu menyeluruh berakhlakna baik akhlak ka Allah, akhlak kana diri, akhlak ka papada jelema, termasuk akhlak ka lingkungan alam sekitar. Mata urang bagi opat teh hiji. Urang Cikaum urang diajar berakhlak nu kahiji allazi khalaqaka, kana nyiptakeun anjeun ka Allah Subhanahu wa taala. Hiji akidah urang Cikaum Barat kudu lempeng. Aya kitu nu akidahna bengkok balatak. Nah abet balatak ari ngomong asyhadu alla ilaha tapi masih kene percaya ka dukun. Ari ngaku asyhadu alla ilaha nekatkeun teu aya pangeran angin au. Tapi teu boga duit oge meni siga anu jelema rek paeh ayeuna. Guling kasaan loba kasieun. Tapi ka kuring mah nanya, memang ari duit teh nu ngahirupkeun maneh kitu. Asyhadu alla ilaha illallah. Syahadat nekatkeun yen teu aya pangeran angin Allah. Lamun geus nekatkeun kitu berarti sagala rupa ge nu Allah. Saning Allah sanu mere rezeki, nu mere umur, nu nyabut umur, nu mere keberkahan, nu mere nafas yang memberikan udara, nu mere alat nyeseupna, nu nyieun irungna, saha sing tarik nu nyieun paru-paruna, sagala rupa ge. Nah masih kene sieun ku tatangga nu ngomongkeun. Masih kene geuleuh ka babaturan anu sok ngarumpi, antepkeun bae da teu dirisian ku si eta ieu. Cing rek nanya, asyhadu alla ilaha. Sieun ku Allah, sieun ku bangsa. Naha di adanan subuh teu harudang. Airona gogorokan nyebutkeun e bangsa ting koreja. Asyhadu alla ilaha berarti ngagantukeun hirup ngan ka Gusti, teu meunang nyimpen naon-naon dina hate kecuali eueuhkeun kabeh dina hate kecuali Allah. La ilaha. Begitu nyebutkeun la ilaha illallah maka nafikan semua ilah-ilah yang ada. Illallah kecuali Allah saja. Teuteun na hate tong nyempenna naon na hate kecuali Allah. Duit ka bangkeun tong sok diteuneun na hate lieur. Imah ta seragam teuteun mena lomari. Eta seragamna geus lalunas acan eta. Tiung setrika teuneun na lomari beas teuneun di goa. Goa tempat beas.
naon deui emas teuneuh na kota teuneuh na box na lomari kunci tong ditanya na hate sababun emas ditanya na hate dipake dina leungeun oge ditutupan dana hate na diteuneuh na emas inget teh kana emas we keur ngaji ge hayang ngomongkeun emas dikitu kan pan kokotna ge. Berkikian teh paragel, aduh paragel mit ka pasar tepira milih jengkol oh, kokot make emas kabe ka tukang jengkol dekot kaki seberat emas mah jengkol seberat kiloman jengkol seberat kiloman jengkol te antel kokot na kada jengkol berkikian teh dan mungkin emas tukang jengkol sebelen beren sombong amat untung tukang jengkolnya lebih bengar nyengir tukang jengkol 50 ribu sekilo cek perlu kisah pada kilo nabet nyengir tukang jengkol pan huntuna tidak emas kabeh sok siap maneh karek lengen tukang emas mah huntuna kabeh tukang jengkol mah tidak emas asyhadu an la ilaha temenang deh lamun geus syahadat kitu eta syahadat anjeun bosar anjeun munjina geus kudu lempeng ka Allah temenang deh anjeun ai nyebut syahadat nekatkeun yen Allah Tuhan sekita semua tetapi kadang-kadang nu sok dijadikeun pangeran lain Allah teu boga duit siga anu ngahirupan teh duit duit mah alat kahirupan lain anu ngahirupkeun makana ibu anu geus nekatkeun diri bahwa tiada Tuhan selain Allah tidak akan buruk sangka pada Allah bakal lempeng akidahna kalaupun ini keluar ti imah bapak-bapak lain rek neangan rezeki tapi rek ngajemput rezeki sabab rezeki mah teu kudu di teangan nyahoeun alamat urang mun urang teh nyaho alamat di mana rezeki rezeki mah nyahoeun di mana alamat urang gitu cek saya syakrawi mah matak teu kudu riwe atuh mun kitu mah pacu naik cicing we eceu mah nyusuk leho ke kumaha lo eta mah siapa ngabubukeun ni Allah tisa nyusuk leho tugas urang mah ikhtiar naon cenah lempangkeun dua dampal suku lengkahkeun dua dampal suku ayunkeun dua dampal leungeun suhun mun gandong tonggong gitak-gitak bujur entong maksudna lempang gitu noyon keur neangan naon keur neangan rezeki keur ngajemput rezeki rezeki kulak cangeum bagja awakna geus aya ti Allah kitu diibaratkeun ku Allah na Quran saperti manuk anu init mawa telih anu kosong init panana ikhtiar hiber ngajemput rezekina balik mawa telih anu pinu makana urang teu kudu loba ting humadeuar hirup teh na ari batur meni beunghar lurah jaba pangsunan polisi pasti menang gaji kumisna beki baplang jaba ayeuna jadi lurah ari aing meni nempel semplek dingcak semplak tangi tani tinggal daki dagang tinggal hutang iraha atuh gusti ari batur jiga aing nah sia komo usumpan demi kieu mah loba nu kitu palurah jelema teh ngaromongna teh gusti meni katurup katutuh ieu teh gusti tani ku tani nah hasil murah geuning ieu hirup keneh geuning ieu sia sarari keneh lalintuh kene nyalangir kene beti parumah kene urang cikau meripu pada rata ayana geuning-geuning pinuh ieu nu ngaji ya Allah make bajuna ge buricak burinong hayang hejo ubereum nu koneng oh Golkar aya PDI aya PKB aya PKS aya bajuna ieu marupa-rupa geuning ieu mah ayana kumpul kabe di dia kitanya anu hejo koneng nu beureum anu warna-warni bodoh berarti sarehat
Nah, lomong teh masih kena kufur. Awas, bisa ngagalu ka tauhidan. Ulah aya nu ngagantungkeun diri ka sate Allah. Allahus Samad. Hanya Allah tempat bergantung segalanya, segala sesuatu. Tugas orang di dunia ikhtiar yang maksimal berdasarkan kemampuan kita masing-masing. I'malu ala makanatikum. Di mana wae mane cicing, pek mane grami gapi gawe. Naon wae kemampuan mane? Kemampuan mane tani, tani nu bener. Dagang, dagang nu bener. Ngantor, ngantor sing ecreut. Fa sayarallahu a'malakum. Nanti yang akan melihat pekerjaanmu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jiwa dan raga ngek-ngek. Harta juga teh. Jiwa dan raga, harta benda untuk apa? Hanya untuk mencari kebaikan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita ceh, batak menjelma syahadat nangis bener. Salaki nganyi-nyeri, tekudu curhat kata tangga. Teman lungan, palingnya mau puas ya teh. Salaki abdi majanung. Alah, ke orang mana? Ke orang Pagaden. Ih, ke sebelahnya. Bari nanti mah, puas ya, puas ya. Cari, kasar cari, naka nah sajadah sebab orang ngesekat gendiri taya pangeran nurek dipentap itu lukuran nu merek kehadiran merek segala keharusan segala rupa demikian Allah ka urang iwati Allah pek laguna menanggung menangis membayangkan betapa kejamnya dirimu apal siap tukang lagu Indosiar. Ibu-ibu air pandemi tak harapa lah gue taku menangis lain harapan TV jebleh malah lain harapan TV nah sajadah amparkan sajadah kalau di jalan yang benar selamatkanlah kalau di jalan yang salah jadi kan di harapan Allah curhat. Sabab urang akidahna kudu dilempeng. Akhlak Allah nu kaya kita asyhadu an la ilaha illallah eta. Hiji. Naon deui? Lamun geus akidah lempeng ibadah. Akhlak Allah teh, Allahu Akbar Allahu Akbar, keur masak pareman kompor, wudu, salat. Pameng kumaha lamun keur masak pae can salat Allahu akbar Allahu akbar kerapat palura di desa ketuk kelapa lu skor salat heula kabeh ayo pimpin ku palura penteng palura pimpin ku MUI naon sababna pameng rapat panjunjung sakedap deui mungkin setengah satu kumaha lamun jam 12 lebih 5 menit maot ayo sok syarat nanya aing ka urang dia sholatna dur congcong dur wey dur congcong dur dur beduk ngong adan cong sholat apa cong dur cong dur cong sholat tohor beres asar beres sholat dur beduk asar di jam 3 kurang 15 sholatna tohorna siga kikitir PBB nah kare kamari mayar pajak cenah ayeuna geus datang deui kikitir teh siapa mayarna Desember ditagih ku lurah di bulan Januari Februari geus datang kikitir Maret geus kikitir mayar Desembernya atuh Maret teh geus datang deui asa kare kamari sholat lohorna hampir asar sholat asarna hampir maghrib mending panjang umur mun teu panjang umur mane maot geus asup waktu sholat can sholat maka maot mane keur aya dina ngajalankeun dosa gede sebab can ngalaksanakeun sholat akhlak ka Gusti iba hiji akidah sing lempeng dua ibadah nu bener komo zaman kiwari mah ajengan ngaku nabi balatak engkau malaikat ngaku malaikat ge aya atuh ngaku nabi mah tibahula aya musadek ngaku nabi aya lia edan ngaku malaikat Jibril nya malaikat palangan aya putu kimin ngaku nabi
Manya Nabi ngarana Tukimin. Sallallahu ala Tukimin. Ayah gitu. Kesebelet. Gas. Hiji eta akhlak Allah lah bener kan. Masjid naon ieu? Al-Barokah. Kudu pilu ciri urang dieu geus bener akhlak Allah, moal aya masjid kosong. Alhamdulillah ieu masjid bejana pinuh nya ari Jumaah teh nya. Pinuh. Mun ari Jumaah pinuh. Ai subuh. Ngawadul sia dosa dua kali ya. Sabara urang subuhna? Tiluan, aki-aki rek malodar ya. Karunya teuing. Ki, bae surga keur aki, amin. Kan antep kan ge mah geuingkeun budak ngora, ki. Heeh, jang jujur nyeta aki teh aduh ampun. Di kaumah aki teh, adan teh, lohor aki weh sholat teh, asar aki, maghrib ngan tiluan paling ge, jeng si adang, jeng si tongkos, isanya kitu suma komo aki dei, nu adan aki, nu komat aki, nu imam aki, nu amin aki. Nah kuma atuh cara nanya jang jujun supaya masjid pinuh cekuing teh jang sabaraha ada kiadana subuh jam opat salah atuh teh mau pinuh jam opat mah malolor wae meh pinuh mah cek kiadana jam salapan non ari jang jujun isuk-isuk nu gelo sugan yeh sok cobaan pinuh gerak kumaca mun aki disebut nu gelo balikan eku aki kieu ge cakakak seringong si aki adan jam salapan da bener pinuh ti lurah tapi ke RT RW da datang kabeh babinsa babin kamtibmas datang kabeh satpol PP datang nyararekan ka si aki. Aki, bisa teh gelo naon adan jam salapan jika nu gelo si aki merik-merik nu gelo aing apa syariah aing tadi adan subuh siapa nu datang hari aing adan jam salapan si ting toro jorek nah naon si aki dia dasar garelo si aki erain tak si aki insyaallah lurah mudah-mudahan di Cikaum mimpin ayah subuh berjamaah percontohan ku palurah jeung aparat kulilingkeun masjid gerakeun pamarentah kudu ngagerakeun oge babarengan jeung para ulama supaya masjid makmur bener pamarentah ngaji mah panresep ku si gaya pejabat belegung pangajianna teh lamun dionang we wungkul taradaek ngaji hiji waktu eta pejabat ngaresmikeun pasaran tahfidz Al-Qur'an dengan gayanya eta pejabat nanya sudah berapa juz hafal Qur'annya sudah 30 juz Pak kata alhamdulillah cek budak teh tingkatkan lagi guys apa 30 juz tingkatkan lagi emang kurang 100 juz tak itu mata kulah pejabat kudu derek ngaji namai tetorek hatekna namun derek ngadenge himbauan para kiai para ulama mah gitu membelegugna teng dikukut nah ayo gitu Pak Jujun ayo pejabat belegug loba ayo melin ayah pejabat tuh bisa nyentek pidato pangnyeunkeun weh pas pidato teh dibaca heula kita akan meresmikan pabrik tekstil eceun ajudan teh pake es Pak dan pabrik es bodoh dikukut insyaallah doakeun para pejabat nu darek ngaji insyaallah nu bakal ngarobah Indonesia. Mun pejabatna geus mung deket jeung ulama, geus mung ngaji, geus norek, sumum bukmun umyun fahum layar jaun. Maka torek, maka lolong. Moalnya ho aspirasi rakyat nu aya ngan kapentingan dirina. Listrik-listrik neon-neon tai kuda di kadutan. Jalma leutik ngajerit teu naon-naon asa beuteung kula ngagenutan. Loba nu kitu loba. Loba nu kitu loba. Nauzubillahi min zalik. Jeta akhlak ka Allah, ngaranana akidah jeung ibadah. Urang Cikaum beres ti dieu lempengkeun deui akidahna.
benerkeun deui ibadahna. Nu pokok salat heula sing balalener salatna. Awal waktu berjamaah lalaki awewe imah. Awewe diim lalaki berjamaah kitu. Kita lalakina ulah jadi awewe salat jadi imah. Sebelum salat jadi imah berarti awewe, lamun sok salat jadi imah dimukena. Bapak nu salat jadi imah ngacung aya make mukena atau make sarung. Sabab nu sok salat di imah mah awe. Awewe salatna dimukena di sarung. Dimukena jadi mun salaki maneh salat di imah berarti awe kudu make muken. Boga mukena dua. Hiji bikin kesaki maneh nu salat di imah. Komo masjid hareupeun imah mah. Ye imah ye masjid teu nol-nol acak ngerakeun. Make speaker ka luhur, make speaker teh ieu. Adana tarik. Kadenge. Ka ditu kadenge. Lamun anu deukeut teh kadenge berarti to pemenang torek mah. Jadi imah ieu, imah itu, imah itu, imah itu, imah itu, imah itu teh ka masjid meunang asal torek. Lamun teu torek doraka teu sampurna ibadah maneh salat maneh anu salatna kudu di masjid. Saha tah nu teu eta teh nu ngadenge suara azan tapi teu datang ka masjid maka eta jamaah salatna dipertanyakan kasampurnaanana. Ka masjid. Komo aya mah alasan nu jauh ge kadenge ngungong kudu ka masjid 2 kilo pak kadenge keneh suara azan kadenge datang. Nu lolong ge ku Nabi ditanya. Abdi mah lolong ya Rasul kadengkeneh surah adhan di masjid long ka kuping satungtung surah adhan kadengkeneh di masjid ka imam mana sholat di masjid ka nu lolong mana nu lolong di dia nu lolong mana barentah kabeh ke masjid kecuali te kadengkeneh sebab nah hadis nage kulluman sami'an nida sawai jama anu ngadengkeneh surah adhan berarti kernu te kadengkeneh menang. Ngan lamun make mik teu kadenge berarti to jadi kajama torek teu nanaon. Sok disebut torek mah da embung, da bege embung. Matak lamun ngelingan jama torek toel. Kasalaki maneh mun ngadenge azan, salatu khairum minan naum cicing wae toel. Ha. Ha. Kitu teh asal ki maneh teh kitu kebalik ti dieu mah kelohor. Sia naon kituan? Sia naon eta si kamu torek wae? Oh, Bapak kadenge? Kadenge, adan kadenge, kadenge na cicing wae atuh kitu. Ka masjid si kamu torek wae kitu. Oh, sok geus kitu ka salaki. Mimiti ayeuna kitu nya. Weh, serius aing mah. Nya. Mimiti ayeuna kitu nya. Insyaallah kitu. Ngamuk. Ulah aing ngomong ngamuk di kitu kana kan bae diamuk ku salaki tara salat mah. Ulah sieun diamuk toel bae terus ke dakwah. Dakwah teh lain bagian pajujur nungkul. Di bagian emoi wungkul kabeh kudu dakwah. Dai. Ieu lalaki dai awewe. Daya kitu. Dai. Qori. Mubalin. Itu lalaki anta awewe anti itu lalaki kunta awewe mata kewe kunti lalaki kunti mah dimana ke awewe otos banal selagi abdi mah pajujur teh kumaha kumaha ge bom kumaha bom kunaon ancam atuh bom ibu eta nyaho ka masjid moal sok mun teu ka masjid wae ngerakeun mama di hareupeun Allah jaga akhlak bapa di hareupeun Allah lain nyontoan ka mama cing ka barudak tu ajak budak lalaki ka masjid keun budak awe mah cing mama di dieu berjamaahna cing ka masjid tuh sok ngerakeun pun mun mun acama is pokona mun bapa tara ka masjid moal dibere deui ku mama moal mah dibere deui ku mama. Heeh, pamasaratna kudu ka masjid ka dibere deui. Lamun dikitu muring ka tabulu punukna, yang bulu kanyutna muring ka.
Sieun pasti teu dibere teh. Laki mah jangar pan saminggu halangan oge heuh. Pengalaman tadi keur bajujun cumuun. Pasti saged ta make sarung ka masjid. Begitu muka patok bret hujan. Hujan tong eureun lawana payung. Ayo. Poek baterai. Ceret hujan gede, mawa salin. Leuh, itu. Inuh albarokah kalamun kitu mah bener teh. Lima lain atuh. Mah, rek ka masjidna ge hujan. Bari nage bapana hujan mah di imah we sarwa wae ieu atuh. Ai mana teh pangeus, mana mah teh pamajikan setan. Salaki teh keur mah hoream dicarek atuh balik kanan, gerak. Geh, kue diup. Ayo ka dinten Indosiar ku menangis. Apa itu jepret parem alah siapa reuh. Mah dieu lama sing deukeut. Aya naon? Dieu sing deukeut. Aya naon? Mau hujan angin dadar gelap jeung bapa listrik. Ah. Tiba tiris tama tiris nitip curug kana bujal. Asupkeun da curugna teh kana bujal pamajikanana pan poek teh ka tempo. Cek pamajikanan dari imam lain bujal bapaknya tong cekcok ide lain curug jadi salah aja maksudnya lain curug karena bujal tapi cingir karena liang irung leee ututnya karena tebalai gue sama dah mah kenaun ningali jam bayang teh kudu bogana ieu teh sok pipiluan wae di dinya mah uing ningali jam maneh riweuh ieu jam bawa ti Bandung lain menang nginjem mah uing kudu bogana ieu terus kan kunaon dia ngamuk ningali jam tinggorowo kunaon sieun eureun tae eta teh goreng sangka tong sok goreng sangka dikukut wae mana mah goreng sangka teh ningali jam rek eureun nyeri tatangan nyeri imah nyeri sirah bawa-bawa nyegiknya si Eta tengah beli mobil nyeri huntu menuju dagang muriah tengah beli mobil mana yang menumpak ambulan ibu hidup teh teraskan ya teraskan mangga hiji ka Allah karek hiji ke ges 30 genep menit ngebahas hiji ke luka dua ges akhlak ka Allah bener akidah lempeng ibadah bener nu kadua berakhlak ta anda kepada siapa allati waladatka umat Nabi Muhammad nu sok memperingati maulid Nabi beres muludan pa ieu geus teu meunang deui aya jama nu goreng patut akhlakna ka indung bapa aya nu goreng akhlak ka indung bapa sok aya ari kapalurah mangut ka pacamat hormat ka bupati kuat ka gumati waduh ari ka indung nyentak ka bapa nyenghor aya nu kitu aya teu pajujun abdi mah ka kolot mentara abdi mah kamitoha abdi mah karek goreng sok aya biasana goreng kamitoha biasana ayeuna awewe rata-rata nu sok goreng kamitoha mah biasana awewe tuh arung tuh ulama nyun teh kabeh rata-rata aing nyebutna ge mun rata-rata berarti teu kabeh lamun ibu teu kaasup ka nu rata-rata berarti ibu asupna ka nu renyuh-renyuh Allah menempatkan orang tua nomor 2 derajatnya setelah Allah wa'budullaha la tusyriku bihi Allah gitu. Wa bil walidaini ihsana. Tong hiji kudu ibadah ka Allah, tong musyrik tadi. Nu kadua wa bil walidaini ihsana ka indung bapa kudu alus. Ku bapa mun indung bapa na goreng kudu alus. Inung bapa abdi mah goreng ka abdina maneh mah kudu alus ka inung bapak
Beda agama apa? Kristen itu mah abdi kan muslim. Kudu alus. Mamaksa abdi ge tur pindah agama nuturkeun bapa jeung ibu tolak pangajakna mah pindah agama na. Ngan kalakuan mah kudu alus. Kurang teteh. Boro-boro mah papada muslim, papada mukmin. Beda agama ge kakolot mah kudu a. Wa in jahadaka ala tushrika bima laisa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Tuh kakapir ge kan beda agama pangajak nama tolak tapi gaul mah kudu alus. Kuring sok nyarita ya. Inung bapak mah anakna dalapan kaurus kabeh. Nah iya anak dalapan ngurus inung bapak dua teka urus. Ayo saya mikir. Ayah nu anakna dalapan ayah. Kan iya. Anakna dalapan yang tebungsu. Tak muntuh pati jangkung beakin si susu. Susu sesa atuh. Dan inung baheula mah pan disusuan budak kalapan ge kabeh beda jeung nu ayeuna pan marumul nyusuan budak. Susukeunna ge kana sapi jelema ayeuna mah pan. Oh, tingali ayeuna pan budak teh disusuan ku sapi. Emang eta kaleng-kaleng susu kaleng susu naon? Ya, mata kalakuanna ge teres ka sapi na teh. Hese solehna dari susuan ku sapi. Aing lagu di pos candu jiga nu heuh aku anak sehat tubuhku. Karena ibuku rajin dan semasa aku bayi aku diberi makanan bergizi dan imunisasi wadul. Loba arwah marumul nyusuan budak dahar ge baheula mah susu dibikeun dahar dibeuweung baheula mah ka budak teh heuh ayeuna mah da ibuna geus aremu ngabeuweung ge da naon cenah mun dibeuweung teh naon. Geuleuh sakitu padahal ngabeuweung teh geuleuh justru ningkatkeun imunitas tubuh anak sabab cidu inung mah beda jeung cidu uing. Mun cidu uing bahaya dibahar di dahar ku anak maneh inung ka anak mah wah bahaya ubar tidak gor sirana menyenul di letak kempes baheula budak melekan teh ku cidu bari cageur digeledak sirana gesek make buuk inungna cager sok tanyakeun ka dokter pasti protes dokter anak kuring ge dokter dua pasti protes gak ada dalam teori ilmu kedokteran kan mana teh kudu kabeh aya di teori nah atau bener teh aya nu masuk akal budak digeledak digesek ku buuk inungna cager cing pangneangkeun ka dokter rupang jago na salam dunya hese mata kolot baheula mah nunjuk ilmu ge ka budak nurut cicing ma hoyong jajan 300 mana rungkut budak belama kerulumpatan cicing nurut sekali ngomongnya badannya budak ayeuna di blender daharna ge badannya ku blender ti orok kene ge daharna palura tinggal budak ayeuna membawong muih di ruang tamu cici muter ruang ngadu pakelan bro pupus cici isin ku tamu mui menurut teh anak blender menurut nate bakal ku blender cokot ku siap blender takolkan kena luna eren kera hei panjujur masih kan uherai nganyi teh uherai si kan uherai tapi menang tafakur nya ngawapan budak ramona diantolkeun da teu make senok baheula mah nya diletakan ramo inung teh mata inung teh curugna diturut ramona diletakan ku anakna ge dipake ngahuapan kasih sayang tanpa batas tidak ada batasan aing mah geus blender make senok paham budak jeung leung inung dihalangan ku senok nu paling parah inungna gawe di pabrik pandina loba pabrik aya mah heuh inungna gawe di pabrik, bapana gawe, inungna gawe, budakna sibuk ku pembantu. Mata karek teu bener kumaha akhlakna wajar we atuh da kabeh ka garis depan, garis belakang ditinggalkan. Ah, nu kuduna jadi tauladan al ummu madrasatul ula, ibu
itu madrasah pertama buat anaknya. Ternyata terjadi sakola keur budak. Bahkan kadang-kadang boga ge dina cicing ge di imah pan molor wae indungna. Budak ka PAU dianterkeun ku ninina, pan ayeuna mah tungtungna teh nini jeung incu sakelas. Geus keprok da rumah sa sia. La ilaha illallah. Nah. Anishkurli wali walidayka ilayyal masir. Syukur ka kami kawa jeung ka indung bapak maneh. Jadi kade ka indung bapak teh sing aralus. Kuring sok nyarita, minang nyarita. Kuring teh disebut doktor, dan memang doktor. Dosen, mubalig, terkenal, cek mau terkenal we, cek mau kekarenal we, mau terkenal mah, henteu. Dihargaan, bioge diabring-abring. Kita nyimpang heula ceuk uing nu poko heula ngaji heula ka nyimpang mah geus ngaji. Ya ya canakeun cenah beas, boro-boro beas, rek bawa tangkal buah ge meunang. Paramenta uing mah lamun dibere, boro-boro asongkeun diasupkeun kana bagasi mobil ge meunang ari mere mah. Menta mah moal. Terserah eta mah mun diasupkeun bae dibawa teh diasupkeun mah moal. Kitu. Lain mama tahan, lain mobil kita mampir cek uing teh embung ngaji heula cing teh ngaji geus ngaji mampir ieu cenah aya canakeun beas kitu ngomongna teh da biasa Subang pan ieu mah heuh Subang karang mah beas biasana pan di Batur sagala eta teh sajabat teh beas teh pan jeung sagala rupana di Batur mah biasa hah ngeunah teu maneh dahar beas kudu di kumaha dahar sang unggul ngeunah teu kudu jeung naon jadi berarti kudu sagala rup aing ngeunah empat sehat kalima bentet horeuy pajundan horeuy pajundan teu pajundan mah geus geus bieu ngonang nanyakeun buah oge langsung mangga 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 buah naon tapi si mana lagi teh lain mana lagi ta mah di mana-mana aya ke mana lagi mah mun eueuh mana lagi di tangan teu abdi mah teu beki buah asem mah buah amis tak bu tapi awas anu tadi lamun nyarita kolot ka anak balikkeun deui kolot hiji ngurus anak dalapan ka urus mah anak nu dalapan ngurus kolot dua teh ka urus aing mah lieur teh ka hati. Loba anu kitu. Bahkan ayah sabagian jamaah nu justru ningali kolotna geus pikun era. Boga duit manehna ngarasa pejabat di kapanti jompokeun kolotna. Aing nyarita poe ieu. Bisi aya di Cikaung anu kitu patut pangdorakan-dorakana budak nu ngasupkeun kolotna ka panti jompok. Pasti anu teu ngeunah uing ngomong kieu ya. Anu rumah sabar loba apa di kota anu gitu kenapa mesti durhaka saya di panti jompo juga nitipin doang kan saya yang bayar panti jomponya kan saya juga tetap membiayai edeng-edeng kukukubir sia baheula urang diwapan ku ilung ayana ilung geus teu bisa walakaya wapan ku urang inung urang bala keur ngahuapan pek modal sia teh keur orok teh modal geuleuh teh inung henteu keur dahar ditinggalkeun heula sanguna misangan heula anakna bener teh ayeuna bagian manih atuh misangan inung baheula maneh digaganong ku bapa
di desa usumna hiburan baheula wayang. Kan disuhun toh. Punten pun anak hayang ninggal. Pun anak ku bapana nu hayang budak dijieun alesan. Dipungu teh. Diakon. Diganong. Ayeuna kolot geus teu bisa leumpang, akon ku maneh. Bapa palay ameng ka Subang yeu urang gandong. Akon ku maneh. Naik kana mobil, tina mobil akon deui ku maneh. Tanya palay tuang di mana diukeun. Huapan ku maneh. Kitu atuh budak berakhlak umat Nabi mah. Lain pati jompo. Tanya coba ibu-ibu yang di Pati Jompo. Tanya kakek-kakek di Pati Jompo, sakit jadi hatinya. Sakit. Cuma orang tua tidak pernah memperlihatkan rasa sakitnya. Rek nyeri kumake ku anak, kolot mah tetep ngadungakeun anakna. Bener teu? Aya dongeng di Jepang mah baheula sok aya mun kolotna sok dipiceun ka gunung. Ye carita ye, uing maca dina internet eta mah. Hiji waktu aya budak ngakon inungna rek dipiceun da geus kolot ka gunung. Eta inungna keur diakon tiap aya tatangkalan dipiteuskeun. Aya tatangkalan dipiteuskeun. Aya tatangkalan cumana maksud naon ranting naon dipiteuskeun. Tepi we ka gunung sok kitu hutan belantara gonggong sima gonggong ceuk urang Subang. Begitu mah hampura cenah abdi nya da geus tradisi ya mah kudu dipiceun da geus kolot mah teh di dieu abdi hampura kumaha inuna teu bae jig maneh balik ngan bisi kasasar tadi emak mites-miteskeun ranting di jalan maneh tuturkeun we eta meh teu kasasar ngarumpuyuk eta budakna ceuri dibawa deui inungna dibawa balik tuh cacak cacak erek dipiceun masih kene diinget inget kene kumaha sieun anakna kasasar yen ciri meh anak ka balik teu kalangsung teu sasa. Aya teh kolot nu ngaduakeun paeh ka budakna. Aya eueuh. Aya. Kolot baheula kering budakna panas. Bahasana teh kieu ya Allah, pun biang. Allahumma fil warhamna wa afina. Pun biang almarhumah kitu doana teh. Teu ka dokter teu boga duit. Ngarenos bawang beureum balurkeun kana awak. Bari pok nyarita ya Allah alihkeun panyaut pun anak kambi. Wios abdi anu udur asal pun anak damang. Kitu kolot maka anak. Coba balikeun inungna sian kering. Geus gila geringna kumaha doa budak ka kolotna ya Allah. Damangkeun pun biang alus tu mimiti mah. Upami moal didamangkeun deui engal we canak. Sok sia jawab aya ngadoa kitu sok aya. Sok aya doa kitu di dia. Dipoe ieu haram saeta doa geus sia dikaluarkeun deui. Upami moal da mangkeun engal we canak, ngameta dienggal-enggal. Lain sieun manfaatkeun eta teh ka ngabakti maneh ka ka indung bapa di hareupeun Allah meunang ganjaran. Da sok sanajan moal ka tedungan, moal ka balas jasa kolot, hitung-hitung lahan amal maneh di hareupeun Allah lain engal we canak. Budak merosot lahir tina kandungan suka dicarekan sia teh gara-gara sia bapa sia nyandung da aing urang teh ngandung sia kitu henteu merosot budak ditimang-timang we deukeung deng deng anaking di ayun ambing ularung singcu pangijeng peting bapak hidup cicing di pangumbaraan nyariski buburu jadi TKI budak teh dinung-inung da salakina di Taiwan budak lahir ditimbang teun inggi jabang bayi nu karek lahir ka bumi emak bapa suka ati ningali anjeun suci cikacep cimenak cidonto anak raja anak raja anak raja anak raja padahal bapana tukang macul teu nah tukang macul nah tukang macul teu kitu bener anak raja anak raja anak raja anak raja heeh raja tukang macul budakna hideung anger we ceuh dalang
hilang seput lama mah anu helang anu mencang put lama mah ci helang ci mencang padahal mah geuneuk. Ayo orang menerken etawe lah mulu dan ayana malah dages buku Nabi mat contoh taula dan lapad kana lakum fi rasulillahi uswatun turutan ku orang kuma Nabi ngajarkan sikap kakolote kudu kuma ngamulyakan kolote hadis nages ayat Quran nages jenre ges mika wencan ka inung walekene popolotot ka bapak walekene sesentak moga ima gede kolot ditenen ditukang deket WC. Eh, kamar tamu meni istimewa diharap di alusan utama mana si tamu yang bapak mana kamar bapak mana diharap lu alus wesena lu alus kamar kan lu alus ngalahkan tamu buat datang buah itu tamu kolot diharap lupa alus tak kamarnya gitu atau no si teh ntin. Ih, Pak Cucun abdi mah kapun bapak mah kapun biang banget sampai kami toha. Sarua. Eueuh beda mitoha jeung kolot. Ye, yeah. Nu samadhar, nu samadhar teh kudu kaku, cicing. Meme Jujun nikah jeung pun bojo boga wudu, anteu jeung calon mitoha awewe, batal teu wuduna. Meme nikah jeung pun bojo alias can kawin, kuring boga wudu terus antel jeung calon mitoha awewe batal teu wuduna. Lamun jujun geus nikah jeung pun bojo berarti geus jadi pamajikan uing mitoha awewe antel jeung kuing batal teu wuduna. Nah sapana tadi mah teu batal kersa jadi mitoha nah ayeuna mah geus jadi mitoha teu batal nah sapana. Tak bener cek si abah biar sabab jadi inung beda inung yang mitoha matang tau soka beda belakan mitoha yang kalau sorangan belenggung sia. Pak Jujun begitu ngomong teh paduli teh ah yang mada kasar yang malu kasar iya yang nama si Jujun malu halus mama yang datang enak ke dia kadang-kadang sok ayah coba di dia punten ulang aku pak kemil kata kacingali ku aing lalaki nusokan ku pamajikan maka tinggal dia sok ayah lalaki bawa kanyutan hayang nyawa contoh lalaki bawa kanyutan tempok ke panggung lalaki bawa kanyutan tinggalin ke panggung assalamualaikum waalaikumsalam pasti buka teh inung na emak ayah naon mak kan iya pertanyaan macam apa yang begitu coba. Astaga, mana inung datang ayah naon maknya kadir? Oh, pak, datang tangga inung lagi kalang kulima imah. Justru kumane rontok, mak lingi, mak ma, lingi. Hapun tan abdi tos sami ngonteng alayan mak gitu atuh ya mak. Ayah naon mak kadir? Ayah hitung dikitu kan? Asak hampura, teka singgung kolot mak. Pok nyarita. Nyata mati jang. Daerah nama era tapi jeung sadri atuh daripada kata tangama mah teh teu boga minyak sakecel-kecel acan teu boga samu saremeh-remeh acan teu boga beasa beunyeur-beunyeur acan mah teh rek nyinyeuh mengecong ka hideup keur bekal hirup mah gede mah teh ngecok we 50.000 mah kemah rek bebe jahra kasih nyai init ka dapur nepungan saha nepungan pamajikanana pamajikanana keur ngagoreng kerupuk nyi aya emak mah saha mah akang mitoha nyai heuh teu rek naon rek nyieum duit sabaraha 50.000 tinggali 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 kabel ria tuh nyem ngapet tiga mereka tempo nyi ayam emak masa maakan rek naon nyem duit seberak 100.000 kumangkeng nagihna nyematak bebe jaket kanyai bere entong
Terus 100.000 tuh lah, gede teuing. Lagina hese ka kolot patengeuna. Bener 20.000. Nya atuh ini ka kamar nyokot dompet kaluarkeun 20.000. Ma ieu ngan aya sakieu, teh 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 lalaki. Eueuh, kanyutan. Bisianu kamu sianu aya sadar, sadarlah dirimu sadar, sadar, sadar. Pamajikan mah aya urutna euy, kolot mah urutna euy. Semoga pamajikan kopet kitu papatahan, lamun teu benar papatahan kopet wae ka kolot urang piceun ku sian neungan ganti. Balika lalaki ayah bantuan atau bantuan balik lalaki ayah kanyuta. Assalamualaikum, kumusalam. Ya Allah, maaf, lingi. Abdi samingon teu ngaleak mah punten nyata ujang mah tak maka dege mah teu boga minyak teu boga beas sabar teh mah antos inyeu mae mah teh sakeun mah mau inyeu mah sakeun abdi hapunten teh keung rengat kalima teh keung beunuk mah obat hapunten abdi antos sakeun lain ka dapur ka kamar kana dompet ngaliwat heula meja makan aya susu. Susuna aya tulisan kene hargana susu keur budak. Budakna ke nyusu kene, susuna susu sapi teh. Membeakna saminggu sakaleng. Jadi sabulan opat kaleng hargana sakaleng 300.000 kali opat berarti 1.200.000. Beki mikir, Allahu Akbar, aing mah 8 bulan dikandung 2 tahun disusuan teu menta bayaran ini mulai meka aing beki sumanget init kana dompet teh teh. Kaluarkeun dompet pasti buka 4 juta dibawa kabeh ka hareup. Ke ruang tamu, mah iya 4 juta gede-gede ting ujang kumah mamaya na emak nabut ngawa bayar buceng-buceng artos 4 juta nyawa abdi, ku abdi dipastikan kumami emak priyogi mah ayah abdi di dunia kita ayah artos na, kumami ta ayah rindu ting emak tak etalah laki ayah kayotan. Ini rada ketinggali loba nu pias ya. Nyoku di diraga didinya mah istilah bahasa Sunda mah benghar ku istilah kanyut didinya mah berarti kalalakianana eueuh teh boga wibawa kitu jadi kanyutna punuk kata jelema borangan kanyutna tarang jelema eraan hamur kanyut kawin wae egang kanyut burut. Ure kanyut ribuan kilo jalan yang kau tempuh lewati rintangan untuk aku anakmu itu cik Iwan Sumang mah. Iwan naon? Ai Palas kan bahasa Sunana. Ibuku sayang masih terus berjalan walau telapak kaki penuh darah penuh nada seperti udara kasih yang engkau berikan tak mampu ku membalas. Ibu rangkul ibu ingin ku dekat dan menangis di pangkuanmu bagai ku tertidur bagai masa sampai ku tertidur bagai masa kecil dulu cepat sasur pada ayun aming teteh lalu doa doa baluri sekujur tubuhku dengan apa membalas ibu. Ibu jebleh. Ada tajebleh tu kan tu cari ni kain nggak tinggal itu.
ngan balik ti dia benerkeun akhlak, ulah ceurik ti dia wungkul, balik ka imah goreng deui. Tos teu gaduh abdi mah pun biangna tos banget gancang ka kuburanana. Kirim doa, tawasul tiap ada salat, hadiahkeun. Tepi kitu Pak Jujun, patiah abdi kanu maot, tepi. Boro-boro budak kakolotna geus pugu waladun salihun yad'ula, masing urang dia ngaduakeun ka ruhun urang dia, tepi. Patihana tepi, mana bukti tepi teu balik deui patihana. Eta ciri tepi. Lamun patihana teu balik teu betul tepi, baralik deui. Sok kirim patiha kana maot sok. Baralik deui teu. Eta ciri tepi. Mana ngirim surat tetepi ka alamat balik deui, bener teu? Mentak ke barak deh tepi teteh sing pancak keyakinan teh gitu mudah-mudahan sing jadi aralus ke kolor amin. Ayang maju dagang, ayang dagang beda ya dagang, ayang dagang dengekan ya tukang dagang tong datang ke mana meni siapa ke kolor nyungkuk minta doa minta dagang na payu. Siapa ke dukun datang, kali hikmah datang, ayo inung diliwat, lagu kecida-cida hirupnya. Doa ibumu dikabulkan Tuhan. Terojol mengantarkan santri ke Simkuring ke pesantren di jauh hari. Terus di mana-mana kecuali orang dia nucan ayah. Orang Papua datang, orang Makassar datang, orang Batam datang, Palembang, Jambi. Kita angkat absen ku aik orang Cikaum nucan ayama. Mudah-mudahan geus beres ngaji uin ti dieu anu mangaji ka ditu. Pondok pesantren Al Jauhari di Garut. Enak kuring di Garut, jarang di Bandung. Selalu ngurus santri enak di ditu. Sok datang pak kiai nitipkeun pun anak di dieu mugi sing soleh cekuring. Di dia masarana moal ayat doa nulaku mujarab kecuali doa ibuna kaputrana. Yuk urang sasarengan safrekuensi sareng abdi pami budak di dia di pasantren jam 12 kirang 5 menit jam 5 menit sata acan waktu sholat 10 menit sata acan waktu sholat kadang-kadang setengah jam sata acan sholat terus caralik di masjid ibu ramah nage kena sami di bumi gitu. Ulah kieu adi dia budak dikir unggal waktu sholat, sholat terus dikir inung bapana can sholat keneh geus jam setengah dua kuring sok kitu. Sabab yang paling mujarab dari sekian banyak doa adalah doa orang tua untuk anaknya. Doa ibumu dikabulkan. Kata kade bahasa ka untuk ka budak apikan. Ulah ka budak teh wis mah bodoh, ieu mah bodoh, sok bodoh. Anak ini dia mau mudah tepat jujur anak dia mau bodoh palingan saya juara bertahan 3 tahun naik-naik di kelas 2 weh jadi bodoh-bodoh kuinungan tidak boleh ngomong yang jelek pada anak ya bu tinggali kapal tinggali ke dia tinggali woi tinggali tong tungkul oh nama setan teh nupul HP setan teh ngarewos nupul HP tungkul weh kan HP bebetkan lu aku siap HP naik ke kaji teh ke dia tinggali ya. Rek bobo putra ibu nu alit sadayana nu ageung oge harewosan. Tos bobo teh bade bobo teh komo nu masih kene di parene mah. Sing soleh. Terus sing soleh kitu erek sare teh. Hipnotis ku bahasa nu alus. Sing soleh lain ngadongeng nu teu puguh. Bapak Sio tadi temantok-mantok di kemari Bapak Sio mah beasek beak minyak jalan tahungkul pake goreng teh Bapak Sio teh eling kasih teh budak teh dicekok kunu kitu tong nyawa lu kitu budak mah usapan harewaskan kena celina eta teh pendidikan sing soleh sing jadi kebanggaan mama sing jadi kebanggaan bapak sing soleh pek harewaskan kena celina cium kening na doa ibumu nyanyi kabe atau nyanyi dengan dia doa ibumu dikabulkan Tuhan mana lagu ceklan cekuing mana tete ini karoma namun adik deroma dan kutukannya jadi kenyataan
Tuh, mata kula agak bang ngomong. Nah siapa? Bedegong. Kayak bedegong mau aja di doakan aku siap ke hidungnya. Ribo ilahi. Murka ilahi. Bila kau sayang pada kekasih, pada ibumu. Lihat ya, nyawana aku menangis lah ya sebenarnya. Bila kau sayang, lebih sayanglah pada. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah. Gitu. Nah, lagunya nu gitu atuh, mah emang fatah kada jeli. Entah apa yang merasukimu. Siak kada suka. Di dapur ayo kada gigi tu patutan. Tikotok-tikotokan. Kenon? Oh, TikTok sudah tikotok. Sila, geus jam saparapat. Teruskeun. Geus sabar jam. Geus sabar jam. Sajam 11 menit. Sajam 11 menit. Teruskeun. Teruskeun. Doakeun we uing sing sehat. Amin. Geus alus ka Allah akhlakna, geus alus ka ibu bapa akhlakna tong poho. Hei hidup sadayana barudak sepuh ge pasti kagungan guru. Umat Nabi Muhammad anu katilu kudu alus akhlakna ka guru-guru allazi 'allamaka. Hayang barokah ilmu, hayang barokah pangarti, hormat ka guru. Bisa salat saha ti nabi lain? Di nabi lain orang panggil yang nabi itu matak nabi dadau al-ulama warafatul ambiya orang terpanggil yang nabi tapi orang panggil yang para ilah para ulama, para guru, para kiai para masyayikh, hormat mana bisa satitik, bisa saalif bisa sabah, sata-sata kabeh oge sabab guru, mata kade temenang ngaledek guru enol mah ustad kalapetong ngaremehkan para ulama. Kita langsung saja pada Nabi Ali siha bisa ngaji tisaha. Loba ustad kalapetong loba gaya dari Nabi ada etak guru urang tisahnya ti Nabi ada guru nanti sahti Nabi guru nanti sahti Nabi ti guru nanti guru nanti guru nanti guru nanti guru nanti bersama tapi kan Nabi. Batak perlu guru anu punya sanad. Gitu. Batak aya silsilah na thariqah mah. Kudu mu'tabaroh. Sarua. Segala rupa ge batak hargai guru tuh. Mulai urut tilas guru abdi di SD, paingan teu berkah ilmunya ka guru ka nyebut tilas. Boro-boro nusa kurun talaki pareup-pareup. Nu bada kurun ge teu sok coba-coba. Sombong pan Ibnu Malik yang ngahuleng heula gara-gara ngerasa alfiah nalui alus tibatan Ibnu Mu'ti matak alfiah 1002 bet tanggal 2 bet mah permintaan maaf Ibnu Malik ke Ibnu Mu'ti begitu bleng pohok rek mulis tulisan di alfiah teh pernah pohok lata begitu pohok ngimpen iya cenah Ibnu Malik iya mah Ibnu Malik teh nalui alus tibatan kami teh terumpuyuh langsung meminta ampura nyen webet yang meminta maaf menganyanjung lagi Ibnu Mu'ti bahwa Alfiyah Ibnu Malik tidak akan lebih daripada Ibnu Mu'ti bahwa tetap saja sesuatu harus dihargai bahwa orang yang pertama membuat yang pertama itu lebih kuat daripada yang melanjutkan hari ini dihargaan nungeste matak ayana jelema gering ka Harto maruci deui lain kan bala masyarakat yang ngakogoreng ka Soeharto teh bener. Ning ayeuna mah mana cara bleh. Asa mending jaman Pak Harto matak akhlak teh benerkeun cek aing ge. Ulah sok ngagogoreng batur, bisi di waktu ku sia dipuji. Asa rek alus Pak Harto munur teh lain. Ning ayeuna asa ngeunah jaman Pak Harto. Teu baheula atuh teu berakhlak.
Lama ajengan eting gorowok gantung Soeharto. Wuh, eta. Bahwa inget aing mah, iwati aing utara kikituan. Daing mah horeang ngomongkan Jokowi di dia ke. Daewah Jokowi na kenaun kan jadi kengerong. Kata aing mah ke kepala desa. Weh tadi ngomong danu aing lagi kepala desa. Bener tak? Lamun erek datang ke istana. Lain gogorokan di Subang. Nyeri-nyeri genggerong. Saya ingat ke Pak Harto tadi uing di jalan. Ayah video Pak Harto lagi mengundurkan diri. Jebleh uing. Ceri, Gusti ya Allah. Mata kula osok ngerasa diri paling bersih. Kebatur tetu tunjuk we. Si Jujun gelo. Bae. Tena naon. Kan maneh leuwih gelo nu nunjukna. Bener, mangamak uing mah digelo-gelo kurang dia. Ibarat ibu kaluar ti imah, papake gelo. Nu gelo tuh tunjuk, mana gelo. Mana edat ibu mah gaek ngamak teh kan gelo. Nah, beuteung ngamak. Heh, sarua uing dia. Mata uing mah seurieu. Mun aya jelema jujur mah ngaji teh nyanyi wae kaje. Weda Allah nu nyaho mah. Niat uing nyanyi teh naon? Lamun uing hayang jadi penyanyi mah ngajedog di panggung ieu, ngajedog di Indosiar. Bener teh? Bener teh? Masing-masing jelema boga cara. Maneh ngajina serius, muka kitab, uingnya ngaji serius di pasandera muka kitab. Di dia, uing carana kieu masing-masing. Niatkeun kabeh rek naon, rek kadakwahkeun ajaran Allah dengan caranya masing-masing. Tong rasa diri paling bersih. Fala tuzaku anfusakum wa huwa a'lamu bimman ittaqa. Tong rasa diri paling bersih dan nu nyaho katakuan mah Allah. Mata kula sok ngarasa hebat batan batur, ajengan kulon tong asa leuwih hebat batan ajengan girang, ajengan kidul tong asa hebat batan ajengan kaler. Kudu sarua, kudu guyub. Mama kulon, kulon nihi. Mama wetan, wetan nihi. Mama kidul, kidul nihi. Mama kaler, kaler nihi. Urang Cikaung Barat, aha ihi. Ningali aja ngadega para saya, kumamu masyarakat. Nu bener kumah. Mama kulon, wetan tea. Mama wetan, kulon tea. Mama kidul, kaler tea. Mama kaler, kidul tea. Kulon wetan, kidul kaler. Mama urang sarerea. Halus teh mun kitu? Halus teh mun kitu? Halus. Akhlak teteh balik deui ka akhlak. Anak-anakku sayang, berakhlaklah kalian kepada guru-guru kalian. Insyaallah berkah ilmuna. Amin. Nuka opat, akhlak kasaha allazi haulaka, kalingkungan. Lingkungan maling jelema wae. Geus puguh ka jelema mah kaseluhureun tong nanuk jeung sasama tong pasea, kasahana pentong codeka, kanu fakir kudu nyaa, welas asih, someah budi bersih, daek mere mawe. Nyatakeunna teh urang sare. Rasakeun awak urang sorangan, kacilan ngarikna hati lamun aya dina kakurangan, mata kulah rek kajongjonan, ngeunah dewek teulian, da fakir miskin geuleuy kahayangna sorangan, estu kadaring pangeran. Aya kana leutik lain dimimitian ku elmu, mimitian ku kanyaah. Kana leutik mah ulah dititah ngaji heula, ajak dahar heula. Geus diajak dahar tulus bere elmu kitu cukur uing mah. Gula sok neangan sirem, lewakan sirem abis ini ngegel. Tenengnya gula, gula mah bakal namprong karena sirem. Bahkan ayah gula wani pae, ayah sirem wani pae di jero gula. Akhlak, boro-boro kaje lemak. Di meda lain, atau kajing tatangga pas saya. Yang dulur teu akur. Nu tadi tea, tatangga maju, mana manyun. Tatangga beli mobil, mana nyeri huntu. Kan ayah nu kitu. Ini kapangajian panon rutret kana kokot batur. Pedah batur make gelang anyar. Ke cincin anyar balik ngaji lain sejuk, lain ngamanfaatkeun ilmu meunang ngaji, pek dicium kening salaki, pek diasongkeun daharna, praktekeun ngaji dieu teh. Ieu mah lain tuh ningali sinani mah, mas mah apa meuli alus. Anyar deui gelangna ge ari aing mah ieu we, mas kawin mah heula 4 gram. Siapa rek ngaji rek ningali emas batur. Akhlak. Wah deh. Lain yang sadar jeung jelema. Akhlak kalingkungan. Tuh tingali
tatangkalan aralus, aya rambutan, aya gedang, aya buah, kade tong diruksak alam teh. Ulah kabeh taneuh dijualan di Subang teh dijieun pabrik. Pabrik ngaleukeun polusi. Amdalna teh ditaliti, dampak lingkunganna analisis meneh dampak lingkungan. Tungtungna we jadi kumaha taneuh beak. Leuhung ngabuka pabrikna teh lamun urang Subang mah mah batur. Lubang jin ngaranna ge pan boga pabrikna teh. Tungtung Seng liang tai. Teko Seng lakian canpek. Da urang Cikaung Barat namanya ai dan pagawéna mah urang Cikaung Barat aing nya nyaho. Ana, Oda, Ipa. Nining, Titin, Imas, Ai, aing nyaho pa urang nu karawéna mah eta. Init subuh balik beurang, init beurang balik peuting. Si pagi, si malam, gitu lain di pabrik teh bener. Digaji, gaji UMR, dipake ngontrak, dipake dahar ge beak. Betul. Batur beki beunghar, urang beki miskin. Nauzubillahi min. Lingkungan diruksak. Taneuh diacak-acak. Polusi angin diruksak. Padahal itu angin saking ngeunahna teu tingali daun gedang meni ngeunah katebak angin. Daun rambutan anginna angin anu sehat. Subhanallahi ma fis samawati wal ardh. Tu gedang kertas bi ka Allah, angin kertas bi ka Allah, dan daunan kertas bi. Kabe nu di alam teh kertas bi ka Allah. Cai teh kertas bi ta kaliwat kana susukan tadi bere jalana alus tu lega. Keur ngeunah cai teh kaliwat kana susukan kelobeng sok teh. Makanya nu palangan karek dua poe. Ayo menet cai, cai teh muter. Balir jaba hanyir meureun. Teteh teu berakhlak, jadi nyerita akhlak mah lengkap, Pak. Mun bapa ingin ka sawah lak heula. Ingin ka leuweung lak heula, memeh nuar teh. Padahal mah ingin ka leuweung nuar beuki belatara mata tingali. Baheula leuweung keur dijaga ku meong, da aman leuweung teh. Heco mempoh leuweung teh geledegan dan nu ngajagana meong. Diganti we meongna ditewakan. Kulitna dijieun sabuk. Asupkeun ka sirkus, asupkeun ka kebon binatang di kanangan meongna teh. Ganti we nu ngajaga meong teh ku polisi hutan. Garunul geuning leuweung teh. Eka dijaga ku meong mah leuweung teh geledegan. Nah diganti ku jelema nu ngajagana make pestol nu ngajagana ge. Nah beut jadi gunung leuweung teh. Ayo sia. Mudah-mudahan ya kadenge ceramah aing ku kabeh. Nauzubillahi min zalik. Eta teh akhlak, krisis akhlak. Salah satu kehancuran abad modern sekarang ini, salah satu adalah sentralnya adalah karena akhlak kita belum benar. Padahal Rasul turun sederhana saja kalimatnya, innama bu'ithu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya tidak diutus aku ke dunia ini kecuali untuk menyempurnakan akhlak. Karena Rasul nyontohan di musuhan ku batur seri, di ciduhan seri, nunyiduhan anak kering di longok panghelana, tempat sholatna di auran tai ku tai onta dibersihan, ayah bedewingihan masjid keun bae dibersihan, akhlak wungkul kabeh. Pertanyaanana, weh, nu Qur'anna pinter, nu kitabna lancar, nu ceramahna pinter, geus bisa berakhlak jiga Nabi encan-encan, tawa ka asa aing pang Nabi. Nah, akhlakna geus jauh kene jeung akhlak Nabi. Atawa teu kudu tutunjuk urang diajar we urang ya, di kaum ayeuna akidah lempengkeun ibadah benerkeun, yuk siap. Ka kolot sing aralus siap, ka guru sing ngahormat siap. Tak kakuring ayeuna ngahargaan ka ajengan di dieu mah kudu leuwih ngahargaan. Da anger anu pae mah engke nu diketrok teh nu sakarat, anger we nu diketrok teh ajengan nu deukeut anu sakarat mah leuwih. Sok ayeuna aya nu sakarat katanya 120 menit ti ayeuna teh ti uing balik teh. Misalna ieu mah leuwih. Nu diketrok imah ajengan nu deukeut anu nelpon jujur. Udah ke Pak Jujun tuh saya kemana? Tos Tito. Oh ini Pak Jujun pun bapak di sakarat. Eh kayak memang gue pikirin.
nyetrok mah Ustad nu deket, bener teh? Makanya jam 12 peting sakarat nate, bapak nate. Ustad teh keur geus ditararanya. Maksudna jas geus dibuka. Ih, kata balik wae. Dah eudang di Subang mah ditaranyang terek sare. Kana teu balik wae. Assalamualaikum Pak Ustaz, punten aduh Pak Ustaz. Ngeganggu babana, punten sakarat batas doa. Make deui baju Ustaz teh pamajikanna ngegel curu. Hayu mama kumaha? Atuh mama asup angin. Oke, orang tulikeun subuh lah, orang mah geus salat subuh. Tuh tatangga kalunya, pamajikan ditinggalkeun make baju deui. Ini jam 12 peuting nuturkeun nyusulan ka imah nu sakarat. Yang pate keur kieu dibantuan ku Ustad teh dicita eling susuganan susuganan hari tama matak teh talkin teh kudu teh ayeuna ulah keur sakarat teh tama keur susuganan kan ngadongeng eta mah dionang di ka dieu panjang deui atuh bahasanana eta mah kita tapi ka host teh ditungguan ku Ustad nu deketnya. Nama niat ku saha? Ustad tu deket. Ngapoehan? Ku jujun lain? Ku Ustad tu deket? Nyolatan? Nguburkan? Ku Ustad tu deket. Tapi kak tahlil na? Mengkaning 7 poe. Kadang 40 poe. Bener? Balik ngetahlil bere nolong satu deket. Bere dus ya kenyahoy. Kusina te samut. Bayar teas muteas. Atau rek teas ku teas ku mah diakel dari isuk isuk dari mana jam 4 sore. Ya berarti. Nol di belah dua, ampun. Kena jair, pasti akel tidak hati akel. Atau Ustaz yang imawan subuh yang ngosyo. Untuk ngosyo mbak hamna baru, kau nengah hakan jair di siang. Tapi nabi nateng. Datang Pak Jujun dijemput. Wiu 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 wiu. Datang ka dia disambut. Iya mah lain guru urang dia ayeuna ngaji balik. Tah hargaan guru-guru maneh nu dareukeut teh. Doakeun para ustad, para kiai, sing saroleh, sing para nyangiswa, sing berkah ilmuna. Benerkeun akhlak ka guru-guru. Benerkeun akhlak ka lingkungan. Alam jaga, sawah jaga, kebon jaga, susukan jaga, cai jaga. Eta akhlak di pigawe jadi umat Nabi pilihan insya Allah. Mudah-mudahan saya singkangkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itunya memeh ditutup kuring di harewosan tadi ku protokol cenah ayat gelar sorban tingker nanahon lain ker uing katanya gelar sorban naon itu ker naon pembangunan oh renovasi masjid sok halus barokah duit teh barokah duit teh anu nyebut teu boga padahal aya didoakeun ku aing duitna leungit barokah duit teh teh kitu atuh teh geus mah bae Pak Jujun dah senyum oge sedekah hayo kotak amal teh disenyuman we kotak amal senyum sedekah begitu dibuka oleh KM kosong we senyum mungkul. So, keluarkan duitnya bari solawat mereka itu solawat mereka doa akhir lawakan nyingka can doa mah lawakan nyingka cabut duit nanu panggedena mah digentian lebih gede sebab matematikana hiji digentian 10 cek Allah tete manja'a bil hasanati falahu asyru amsalihha tak munah yang digedeana gentian nanu gede deui ku Allah keluarkan nu gede so keluarkan bebarengan keluarkan yo contohan ti dieu dieu ge hayang keluarkan. Contohan lah ti dia. Aya dompetna aya. Ini nyontohan we nyontohan. Bismillahirrahmanirrahim. Nista maja. Ya cicing heula atuh maja. Utama, geus PK utama. Sok. Ayo, kabeh. Ya.
Mari salawat. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Nabi, punten dia kuring kulengan kensa lengan katunar ada sing siremen dia ngamungkin duit ku kensa sok ewe tetenu ngomong menyacak kulengan kensa lengan lapan lu sing siremen ya. Salawatullah alaika, asyraqal badru alaina, fakhtafat minhul buduru mithla husnik ma ra'ayna, qattu ya wajh as-sururi. Allah ya Nabi, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksiru wa ghalli, anta misbahu suduri. Allah ya Nabi, ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini, ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imam Al-Qiblataini. Allah ya Nabi, salam alaika ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi, Allahumma salli wa sallim, amin. Allahumma ya qadhi al-hajat, Allahumma ya kafi al-muhimmat, Allahumma ya dafi' al-bariyat, Allahumma ya rafi' al-darajat, Allahumma ya syafi' al-amrad, Allahumma ya mujib al-da'awat, Allahumma ya arham al-rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdilana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat, wa tarfa'una biha 'indaka 'adad darajat, wa tubalighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'da al mamat. Innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah, yadullahu fawqa aydihim, faman nakatha fa innama yankuthu 'ala nafsihi, wa man awfa bima 'ahada الله فسيد أجل عظيمة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لك الكل وبك الكل ومنك الكل وإليك الكل وأنت الكل وكل الكل برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sakitu hapunten khudh ma shofa wa da ma kadar wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.